Batur mah Suratika teh kunaon ku emas, kunaon ku naon? Ku sirup. Tim keliling. Naon? Batur mah kawin teh kon surat nikah ieu mah surat naon? Surat payawa anjing. Surat nikah, surat nikah. Surat naon? Surat janda. Janda muda. Surat tanah. Surat kawin jeung tanah teh eta kade. Amung adian mah selingkuh, naon selingkuh teh? Putus asa teh eta. Oh, jadi selingkuh teh putus asa. Putus asa. Amun pun abah mau ada motor, payu jual deui. Pakai duit goblok. Ah? Cerai. Cerai. Naon cerai teh kumaha? Teuing teh apa? Putus asa kan cerai teh. Lain sanes. Oh, naon? Besi deui. Oh, tadi aya Ujang. Aya atek ocrek aya di dieu. Kunaon tukang manuk, Ujang naon? Tukang manuk. Ada cenah cincau, kayak beungeut ayam cincau. Cari dulu anjing aing cincau anjing. Tadi ngajual naon Mang Atek? Aja sireum. Ayo gitu. Sireum naon? Sireum-sireuman. Eta aya sireum di Mataram Mang Atek. Aku masih anjing ta. Ayo gas mana gas? Usia.